Bismillah di kawitan ngadamal iya syairan syair tentang kahirupan hirup nu di pasantrenan unggal poe unggal waktu henteu bosen ngala ilmu ku sabab abdi rumasa sanes turunan ulama unggal bulan di kiriman beas duit kadaharan duh bapak abdi hampura can bisa mulang tarima dan can di kobong nalangsa tapi balik asa era ku sabab ngaji can bisa sien diomong tatangga isuk berang ejeng peting nahan lapar tika gering sabab sarapan cikopi jeng sangu sesang kamari isuk-isuk enggas ngantri di lawang panto dicai sabab budang berang deui tebeda okos kamari unggal subuh kaberangan ngaji ge kadang nundutan ku sabab peting tesare mikiran hancanu hese mun ditanya ku pun guru ditanya bab sorop nahu puguh gejarang apalkan amdi tungkul bari mengpen beres ngaji jam 11 kuat bae nyiuk beas masak bareng babaturan aduh emma mane waas asak sangu dalalahar dahar bareng babaturan sana jantaya dengenan batani amat di restoran hirupinuh ku coba loba peri jengka siksa abdi tebisa kumaha cuma pasrahkanu kawasa.